Pringgawasi. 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 Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya dongeng Sunda. Gilang Kasnadi Channel, Dongeng Sunda Kang Gilang, sejam dari cerita karya Aan Merdeka Permana, dina judul Pringgawasi. Panglima Perang Wanita Zaman Pajajaran. Lalampahan budak awewe umur 8 tahun anu diurus ku nagara alatan indung nages mawa tur bapana tiwas di pangperangan basa pajajaran di rajaan ku Prabu Surawisesa. Sangkan Pringgawasi dilatih ilmu kanuragan. Pringgawasi akhirnya diasramakeun di Pulau Gelis beranang siang. Sina diajar pangabisa khusus ke awewe. Tapi Pringgawasi teu betah. Manehna kabur nyusul-nyusul ke Jayagiri. Tur antukna ngilu dilatih ilmu kanuragan jeung kaum sinatria pajajaran di Leuweung Sancang. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng bagikeun di medsos kasugri sadayana. Sareng aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun cariyos salajengna. Kangge silaturahmi anu langkung raket diantos silaturahimna di kolom komentar. Kasugri pamiarsa, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana, Panglima Perang Wanita Zaman Pajajaran, Pringgawasi. Tah, baca sabare. Ceuk Ki Jayagiri ngasongkeun sababaraha lambar susunan daun lontar. Pringgawasi nelek-nelek eusina tapi nu kabaca mah kalah ngaran-ngaran jalma dijajarkeun hiji-hiji. Denta Laksa Amurta, Tanji Laksa Hairan, Murdita Ulung, Adita Chandra Durga, Adipati Pranalagawe, Dita Suta Aji, Adipati Manjaya, Seda Prahidinta, Sudia Mantri, Atmajitahar, Sudia Mantri, Leksa Dharma Murta, Adi Dharma Sawangsa, Panitrah Agung Kusuma Jaya, Ardita Manji, Sangkresna Tamadijaya, Panduraksu, Parawita Ganda Mandala, Astadinantanu, sarta Galung Wesi, Cakaraman Alingga Tirta, Madya Sena, Suman Wijaya, Pramudista Jaja Menjang. Ieu teh ngaran naon anu ngajajar teh? Ceuk Pringgawasi sambil capek nataan eta ngaran. Ngaran jalma. Nya jalma naon? Anu nyusun jeung ngumpulkeun taktik tempur kerajaan Sunda deuleu. Oh, Sia ge kahareupun aya milik. Mun jago nyiptakeun jurus usik bakal diasukeun kana catatan anu aya dina waruka pustaka Ratuning Balasariwu ieu. Ceuk Ki Jayagiri daria. kaula lain hayang dicatetkeun dina waruka. Nu paling penting mah hayang jago gelut, hayang bisa nyiptakeun ilmu usik sangkan bisa ngejaga kasalamatan negara. Ceuk Pringgawasi ngacungkeun peureup. Alus tah cita-cita sia teh. Nya ge bikang, ceuk Ki Jayagiri ngah kae seuri. Sok atuh gewat,
Kula warah rupa-rupa ilmu kabedasan lain kalah ka omong Aki. Ceuk Pringgawasi akhirna bangun teu sabar. Da sia anu bodoh. Sabaraha poe sia ku aing diwarah kabedasan. Ngan sia teu eling. Tembal Ki Jayagiri mesem. Oh, Sia lain kudu jadi tukang maca, terus jadi tukang niru-niru. Sok sia ciptakeun ilmu jeung modaran deungeun ku sorangan. Papagah ti deungeun ka asup ladang maca. Eta mah sakadar babandingan, lain jang pakieun bekel hirup. Ceuk Ki Jayagiri deui. Kasugri pamirsa mitra kaum dangono mulia. Jajaran ngaran para perwira di kerajaan Sunda anu diluhur ditataan can kabeh sabab sahandapeunana aya kene. Dina ieu carita zaman Pringgawasi ku melendang maranehna acan lahir. Salah sahijina nyaeta putrana Prabu Seda Raja Pajajaran akhir tahun 1567 tepikeun ka 1578. Aya kacatat dina Pustaka Ratu Nimbala Sariwu. Ngaran Pringgawasi kaharep bakal dicaritakeun minangka hiji-hijina perwira wanita anu loba nyiptakeun taktik tempur tur jurus-jurusna dicatat dina eta kitab. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia, Pringgawasi kakara ngeuh yen salila lalampahan nuturkeun Ki Jayagiri. Sabenerna manehna teh keur diwarah ka parigelan di sapapanjang perjalanan. Di sapanjang perjalanan Pringgawasi teu oleh dibengbeuratan ku rupa-rupa parentah jeung kawajiban. Pringgawasi dititah turun naik muru susukan sisi gawir pikeun ngalacaingeun numbari teu dibakalan wawadahan. Sabenerna keur ngawarah eta budak sangkan boga perjuangan anu keyeng jeung waka eureun satungtung pareng. Pon kitu deui lamun di tengah jalan dititah neangan kadaharan bari teu nyaho kudu ka mana jeung kudu neangan naon eta ge bagian tina pangwarah. Malar Pringgawasi ngabiasakeun maneh migawe pagawean nu sakumaha susahna bari tina kana. Dina ngayakeun lalampahan lain sakali dua kali Ki Jayagiri ngajak lumpat tarik bari teu eureun-eureun. Lamun Pringgawasi embung tinggaleun wayahna kudu bisa ngimbangan lumpatna Ki Jayagiri tangtu berat tangtu capek. Tapi secara teu langsung Pringgawasi keur dilatih ka parigelan dina ngagerakeun awak. Hampir 2 bulan maranehna nyieun lalampahan akhirna ancog ka wewengkon Kandang Wesi. Cek Ki Jayagiri Kandang Wesi teh karajaan gede, wilayah anu kaereh kawilang lega. Sabab Cikajang, Cisompet, Bungbulang, parat tepi ka laut ka Ciklet jeung Ranca Buaya eta kaereh ka karajaan Kandang Wesi. Nurutkeun hasil panalingaan anu ngarang ieu carita mah kieu Kasugri. Karajaan Kandang Wesi teh diadegkeun taun 1488 Masehi. Eureuna taun 1749 Masehi sabab ti harita ku Mataram diletikan jadi wilayah kadaleman. Aya 14 raja anu nyangking kalungguhan jadi raja di karajaan Kandang Wesi. Nyaeta Prabu Sibandingan Rahaksa, Prabu Nawarman, Prabu Dewa Ratu Tunggal atawa Srimanata, Prabu Randipan Rendra, Prabu Silang Sangu atawa Hanjayanata, Prabu Daksa, Prabu Darmayalendra, Prabu Rahyang Unggul, Prabu Hanjaya Ramaksa, Prabu Gantrahyang atawa Wanajaraman. Aya oge Prabu Wandrakraman, Prabu Ramatajiwardana, Prabu Mukti Ganda Sawangsa jeung Prabu Wirahmandar. Ieu berenderan raja henteu kapanggih mun aya makamna. Di wewengkon dinya memang aya makamngan anu ieu mah makamna Rai Patikan Dalarma Dharma. Manehna teh pandita nu mangkuk di Kandang Wesi tur kungsi nyatetkeun riwayat ieu karajaan. Agamana lain Buddha lain Hindu, ngan manehna boga buku ngeunaan ajaran moral nu katelahna kitab Dharma Sayakta. Tapi ieu kitab ge sabenerna mah meunang narjamahkeun tina kitab Sanggala Pake, nyaeta aturan pamake anu disembahna Sang Hyang Suhun nu maha nyalindung.
Tina sakitu lobana tulisan aya nu kabaca tur unina mun ditarjamahkeun mah kurang leuwih kieu. Tunggal eueuh midua tina taneuh balik ka taneuh. Pandita Raipatikan maot tina taun 1616 bari neundeun ka Kuciwa nu jadi Kuciwa nama dumeh dina zamanna mimiti kadatangan ku jalma-jalma asing anu mawa pangaruh anyar. Dina tungtung umurna manehna masih keneh nyaksian kendang wesi tayadang yang naku sabab kadatangan ku pangaruh asing tea. Basa Ki Jayagiri jeung Pringgawasi datang ka eta wilayah kajadianana kira-kira tahun 1535 hartina kerajaan Kandang Wesi masih aya. Zaman Pajajaran dicangking ku Sri Baduga Maharaja Kandang Wesi teh kaasup bawahan Pajajaran. Sabab tahun dina mangsa upacara saban tahun dina mangsa upacara kuera bakti iring-iringan seba atanapi pajag tahunan datang ti Kandang Wesi kadayeuh Pakuan. Tapi sabada Pajajaran loba ngalaman peperangan dina zaman Prabu Surawisesa. Kerajaan Kandang Wesi geus teu katalingakeun deui pangagung ti dayeuh Pakuan geus arang anu ngahajang ngayakeun turni ka wilayah bawahan alatan rupa-rupa sabab. Atuh pon kitu deui sabalikna, urang Kandang Wesi geus tara nyubadanan sebat tahunan. Sebab jalan ka dayeuh Pakuan kiwari kiwari leuwih loba marabahayana tibatan amanna. Jadi pikeun ngajauhan marabahaya ti jalan urang Kandang Wesi geus tara nyubadanan kewajiban ngirim seba. Sakali-kalian urang galuh datang ka Kandang Wesi tapi da galuh anu geus kapangaruhan ku Cirebon. Nah urang teh edek ujug-ujug heula ka karaton Kandang Wesi Ki, cek Pringgawasi. Moal Pringgawasi niteup sakeudeu. Malah diusahakeun ulah milih jalan padati anu resmi supaya ulah ditutur-tutur ku musuh. Musuh ulah nyangka urang bakal nganjang ke Kandang Wesi, bisi ngabahayakeun urang Kandang Wesi, ceuk Ki Jayagiri. Cenah anu dimaksud musuh teh nyaeta Ki Muria Sangar jeung balad-baladna. Ki Muria Sangar boga tujuan hayang ngarebut kitab pusaka Ratuning Balasariwu. Tapi manehna oge bisa ngarugikeun Kandang Wesi saupama katumpangan ku gerakan anu keur dijalankeun ku urang Banten. Nah urang Banten keur boga cita-cita naon kitu? Ceuk Pringgawasi. Urang Banten keur ngajalankeun cita-cita dina ngarobah zaman. Ari ngarobah zaman teh diantarana ku cara ngaganti tata kebiasaan heubeul ku kebiasaan anyar. Urang Kandang Wesi kandel ku kayakinan heubeul. Lamun kapanggih ku urang Banten pinasti bakal diusahakeun dirobah ku keyakinan anyar. Pringgawasi ngahulang lila pisan, teuing ngarti teuing henteu kana ucapan Ki Jayagiri. Aya karetek aing hayang nyimpang ke Kandang Wesi, hayang tepung jeung Pandita Raipatikan Dalama Dharma, hayang mere peupeujeuh sangkan eta pandita ngamankeun atawa nyumput-nyumputkeun kitab anu jadi keyakinan urang Kandang Wesi, nyaeta di antarana kitab Dharma Sayakta, ceuk Ki Jayagiri. Pringgawasi geus ngahulang deui bae bisa jadi ku jalan pikiran budak umur sakitu acan kahartieun. Nah ajaran heubeul ngeunaan kamanusaan make kudu disumput-sumput, kudu meh datang ajaran anyar. Terus nah aku ayana ajaran anyar manehna kudu padegdogan, malah kolu silih dadetkeun silih cilakakeun. Pringgawasi mah milih cicing sabab acan ngarti kudu kumaha ngasongkeun panalek. Tapi lamun aing nepungan manehna sarua we jeung ngantirkeun musuh anu eudeup ngarobeda. Pan aing ge ayeuna teh keur terus dikukuntit. Heueuh ku hayangna musuh ngajabel ieu pusaka, ceuk Ki Jayagiri. Ari ayeuna eta waruka eudeup dibawa ka mana Ki? Ka Sancang. Eudeup diteundeun di ditu? Ah, cantang tuh. Har, nya eudeup nganahaon lempang sakieu jauhna ari tambuh laku mah? Ceuk Pringgawasi. Har, nah iraha aing capek ka sia.
Ajah muru sancang teh dek nyumputkeun ieu barang. Ki Jayagiri nyentak. Jadi edek naon atuh? Nya akhirna kapikir oge. Bari edek nyumputkeun ieu waruka, ceuk Ki Jayagiri. Pringgawasi ngabarakatak da disangkana Ki Jayagiri teh ngabojek. Aing mah daria deuleu. Maksud aing indit ka sancang teh edek ngontrol para sinatria pajajaran anu keur disuprih ilmu kanuragan di ditu. Tapi sanggeus kapanggih aya musuh anu nyusud ieu waruka. Nya aing endek pura-pura nyumputkeun ieu barang di ditu. Padahal mau disumputkeun di sancangnya. Moal. Edek disumputkeun di mana kitu Aki? Ah, sia mah hayang nyaho bae. Ceuk Ki Jayagiri nyentak. Ki Jayagiri teu ngajak Pringgawasi asup ka wewengkon kusir daih kandang wesi. Malah milih jalan ge ka anu rumpil bae nu eces di kandang wesi manehna leumpang cepet ngidul muru basisir. Anjog bae ka basisir anu kiwari mah katelahna teh ranca buaya. Tapi dina zaman harita teu gampil hayang muru sisi lautan zaman harita mah teu gampil hayang muru sisi laut astagfirullahaladzim. Urang uihan deui ka Sugri. Jadi pabelit kieu teh. Hapunten. Aya miting mah ternyata sok kieu. Ditinggalian jadi rumek kieu. Hapunten. Urang uihan deui deui. Tapi dina zaman harita teu gampil hayang murus sisi lautna. Teu gampil hayang murus sisi lautna mah sabab leuweungna kawilang jembet. Poek meredong jeung loba jungkrang. Ari di padataran handap nu deukeut ka pasisir loba ranca atawa rawa. Ranca anu poek meredong sabab aya di tengah leuweung gerotan. Meureun manabeh di disebut ranca buaya teh zaman pajajaran mah ngaleuya buayana. Hayu, urang langsung muru Cikelet we. Ditonggohna mapai walungan Cikelet. Ceuk Ki Jayagiri bari kukurubutan meulah leuweung. Pringgawasi oge sarua kukurubutan tukangeunana. Kadiekeun gembolanna nu sia nyai. Ceuk Ki Jayagiri. Gembolan teh tutukeran Ki Jayagiri ngagembol barang bogana Pringgawasi jeung Pringgawasi ngagembol barang bogana Ki Jayagiri. Aki mah pintar kodek, barang bawaan anu Aki mah leuwih berat ih. Ceuk Pringgawasi bari nampanan barang nu Ki Jayagiri. Ieu teh taktik akal deuleu. Ceuk Ki Jayagiri. Taktik jangakalan saha? Daradad Ki Jayagiri teh narangkeun yen sanajan Ki Muria sangar kamari ngalaman tatuparna balukar ngadu tanaga jeung manehna. Tapi moal lila oge bakal waluya deui. Manehna moal kendat nusul-nusul aing jeung ngajabel kitab pusaka Ratuning Balasariwu. Nu mata salila diintip ku marabahaya. Kok bawa ku sia. Ceuk Ki Jayagiri. Har. Nah habat ditanggung jawabkeun ka kula anu kudu nandean marabahaya teh. Pringgawasi kerum. Hoream aing cacarita jeung budak bodoh mah. Ki Jayagiri ngangluh bari gogodeg. Nya naon atuh maksudna? Kula kudu dibere tanggung jawab anu badag. Aki nu sakadarnya kelan gembolan pakaian budak. Ceuk Pringgawasi. Darada di Ki Jayagiri nerangkeun yen secara logika musuh bakal ngintip-ngintip barang nu dianggap penting lamun dibawana ku manehna. Malah babawaan anu aya dina gembolan Pringgawasi mah bakal dimomorekeun. Barang penting dibawa ku budak boloho moal jadi perhatian bangsat. Ceuk Ki Jayagiri. Awal akhir mah musuh oge apalin atuh. Pringgawasi ngajaded. Tapi sakurang-kurangna musuh katipu heula. Jadi urang masih aya waktu jang ngamankeun eta barang. Ceuk Ki Jayagiri. Pringgawasi unggut-unggutan lalaunan. Hayu. Ceuk Ki Jayagiri bari ngapelesat. Hayu. Pringgawasi nembalan bari sarua ngabelesat. Ki Jayagiri ajleng-ajlengan neceh kana tonjolan batu ku Pringgawasi oge diturutan manit tapis. Ki Jayagiri ngajleng ulangkeun gugulayunan dina dahan kai anu ieu pindah ka dahan kai nu ieu. Pringgawasi ge sarua nurutan sacara teu sadar. Salila babarengan jeung Ki Jayagiri kabadasan Pringgawasi beuki ningkat beuki tapis bae.
Eta teh acan baringa haja disuprih ilmu usik, kakara diasuh, kakara disuprih ilmu ngahampangkeun awak we heula. Sababaraha waktu lilana geus mapai-mapai walungan Cikelet malah geus anjog ka muara Cikelet. Hayu dari heula ceuk Ki Jayagiri. Pringgawasi Bungah diajak reureuh teh sabab satungtung Ki Jayagiri teh ngajak reureuh manehna moal nyarita ti heula. Lain hartina manehna bedas mapakan Ki Jayagiri. Tapi Pringgawasi hayang nembungkeun yen dirina lain budak ceehan nu babari talu ku rupa-rupa kasusah. Ayeuna teh keur usum nyalawean deuleu ceuk Ki Jayagiri. Naon eta teh? Saban tanggal salawe saban impun nutas endogan baralik ti girang kamuhara tah urang sair urang hakan ceuk Ki Jayagiri. Ki Jayagiri nyebutkeun di saban muhara walungan di basisir kidul boh di Palabuhan Ratu boh di Cikelet aya usum impun lamun endek ngendog puluhan ribu impun laut arindit murugirang rek endogan sanggeus kitu baralik deui ka muhara. Tah lamun impun teh lebokkeun urang tapi omat ulah dina mangsana acan ngendog sabab engke bures moal aya turunan. Nya ayeuna sia waktuna wasi ceuk Ki Jayagiri Bunga. Pringgawasi dia bunga sabab tan wande bakal dahar ngeuna pan salila lalampahan di jalan mah ukur manggih bebetian ukur manggih dangdaunan. Paling untungnya manggih bungbuahan leuweung mencak atawa kasintu memang sok manggihan tapi ku Ki Jayagiri teu meunang diala cenah barabe ngasakanana da eueuh seuneu. Jabamun menang mencak dagingna teh mubadir moal kahakan kabe kuduaan eta dosa ngaranna ceuk Ki Jayagiri. Ki Jayagiri nyebutkeun ngahakan makhluk papada hirup kudu aya karedoan ti makhlukna. Mun muncit kudu amitan jeung dipenta karedoan. Nya hartina kudu dilebok sing beak leu. Mun loba disesakeun teh dimangpaatkeun lelembutan sato moal tarima ceuk Ki Jayagiri. Ayo atuh urang nyair impun Ki. Ceuk Pringgawasi teh sabar. Ayo nya sia atuh nyair sorangan. Beuh nyairna kunaon nya? Akalan we kadinya. Ku baju we nya supaya bari sakalian nyeuseul. Sakalian seuseuh baju aing tah ceuk Ki Jayagiri. Pringgawasi ngudaran gembolan ngeluarkeun pakaian manehna nu geus kalotor. Atuh pakaian Ki Jayagiri oge sarua dikaluarkeun. Iraha ieu teh mimiti bisa nyair impun Ki. Engke sabada saripna sanggeus turun sandekala. Lah lila kene atuh. Kula ade gogoleran heula ah. Ceuk Pringgawasi rek nurutan Ki Jayagiri anu geus ngagoler di bantal ku gembolan. Ulah micen waktu teu puguh. Ayo kasih si cai. Secehan pakaian aing. Ceuk Ki Jayagiri. Bari rumengha Pringgawasi nurut manehna ngagiwing pakaian Ki Jayagiri rek diseuseu. Bawa ke tengah nyeuseuna. Hah? Ka tengah. Pringgawasi kukucupakan di muara. Ke tengah. Iya geus sangat harigu Ki. Tapi kambun-munan. Pringgawasi beuki ka tengah. Lap ti teuleum Pringgawasi ajol-ajolan ka luhur sakapung sabab hayang ngisup hawa. Sia teuleum sakuatna. Beuki lila beuki alus. Sok ieu bacakeun jang jawokanana. Ki Jayagiri maca jang jawokan tarik sangkan kadengeun ku Pringgawasi. Sampurasun Ki Seropati. Muga geuleuh cai. Ieu kaula bade amit. Sejapang jaringkeun lauk anu mangpaat keur beuteung manusa.
Gening eta mah jampe ngalalauk Aki. Cek Pringgawasi ngerowo. Nya ari kudu kumaha? Sugan teh jampe kuat teuleum. Tapi mun sia geus wanoh kaki Serapati, sia ge bakal kuat lila di jero cai deuleu. Cek Ki Jayagiri. Lap Pringgawasi teuleum kana dasar cai kituna teh bari mapatkeun jang jawokan bieu. Beuki dibaca eta jang jawokan teh beuki kuat lila di cing jero cai. Malah kaayaan dasar cai kabeh kaawasku. Rada beh tengah lauk galebe tinggu dibek. Rupa-rupa jenis lauk aya Pringgawasi Kokojayan rada ka tengah. Sabubuhan lauk kalah nyalampurkeun jiga namun rek ditewak ge linduk na kerang. Ngan ku Pringgawasi teu ditewak teu ditoel-toel acan pan parentah ti Ki Jayagiri oge ukur deuk ngala impun lain lauk galede. Mantog sia ka darat. Abong dibere pangabisa teuleum teh sia mumul ingkah. Kadenge atras sora Ki Jayagiri. Pringgawasi roroesan murusisi bari luas. Henteu rek rewas kumaha sabab sora Ki Jayagiri mani eces kadengena. Padahal mustahil anu keur teu teuleuman di dasar cai make ngadenge sora manusia. Tapi kakara oge hanjat dina cai satengah cangkeng. Tigirang kadenge sora ngaguruh mani sahe. Hah? Buah aya guntur laut. Tapi nah jolna ti girang, cek hate Pringgawasi. Pringgawasi ngawaskeun ka tebeh girang walungan cekelet. Cai walungan semu motah juga ngagolak. Kadenge sora anu nyeah ngaguruh semu aheng. Ngan sanggeus kana luhureun beungeut cai aya nu racleng. Pringgawasi gogorowokan. Impun, aya impun Ki. Cena. Gawa terat ku baju aing. Ki Jayagiri ngagorowok. Sakali ngaheurap menang impun sabondoroyot, ku Pringgawasi dibalangkeun ka sisi disanggap Ki Jayagiri. Bakat ku bungah meureun impun sakitu gereyak kana Pringgawasi geus eudeuh ngarenghap deui. Monggeus, Ki Jayagiri nyarek. Tapi Pringgawasi teu ngagugu. Da kabireungeuh geus meberkeun baju sangkan impun katandean. Enya ari katandean mah ngan jumlah impun anu mangrebu malah puluhan ribu. Buat teu kaitung bakat ku loba. Kabeh numbrag baju nu dibeberkeun malah anu kateumbrag teh awak oge manehna. Nu kateumbrag teh oge awak manehna tapi ka ngajengkang ka tukang. Sia diheureuyan ku Kesorapati. Gawa ka sisi. Ceuk Ki Jayagiri ngorowok. Sirah Pringgawasi lolop sakapung mucunghul sakapung tilelep sabab motahna puluhan ribu impun. Nya motahna puluhan ribu impun teh mangaruhan ojan cai. Cai teh sasat nolecer mui saheng kadengena. Awak Pringgawasi kabawa ka muara laut ngan manehna satekah pola Kokojayan muru ka girang. Sasat ngalawan tanaga ribuan impun. Kasisi atuh bodoh. Cek Ki Jayagiri ngagorowok di sisi. Tapi itu nate bari ngalungkeun ari ka tengah. Leungeun Pringgawasi ngagapuy tungtung ari. Durudud belewar awak Pringgawasi teh ngambul ka luhur. Ku sabab ari dikenyepkeun ti sisi ngambulna ka palebah darat lang celeng cenah. Sapasang suku Pringgawasi teh nangtung ajeg di darat. Harse. Aduh, Pringgawasi keprok sorangan, muji diri sorangan anu geus bisa salamatin panarajang impun nu ngagereyak teh. Bisaan euy budak bodoh teh. Ki Jayagiri milu ato. atuh saha nu jadi guruna Aki? Cek Pringgawasi seserian bari pakaian barasi. Tuh impun geus dikumpulkeun di nadang daunan. Ayeuna giliran sia nu ngasakenana. Cek Ki Jayagiri. Hah? Harapanan sia ngaku geus juara ilmu papasakan di Pulau Gelis. Pringgawasi ngahuleng, tapi nya bener. Manehna ngaku apal kana papasakan Pajajaran. Geuwat montong ngahuleng. Ieu keur mikir keneh. Ada diasakan ku cara kumahanya.
di Lemeng baik itu. Cek Pinggawasi nyerita sorangan. Ngan lamun di Lemeng bakal barabe, tapi Widayagiri kaburu tujuan. Bener di Lemeng euy. Aya ngasaan kumarasana impun di Lemeng, cenah. Tapi eueuh aki awi na aki pan kudu dibebaskeun kana bumbung awi. Harnya neangan atuh. Eueuh badogna jang nilas awi na ge. Akalan we kumasia. Kamana nya nyangan awi rembung. Da kudu ku awi rupa kitu jang ngalimung mah. Cek Pinggawasi bingung. Kumasia, da sia anu ahli nama. Cek Ki Jayagiri. Sabot siang ala awi tuh kaleuweung, aing da kaes heula. Cek Ki Jayagiri bari ngagoledak ngagoler. Kar sare mani geus kadeng ngekerekna. Kasugri pamiarsa, mitra kaum dangu anu mulia. Urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Pedaran acara dongeng carita Sunda, Pringgawasi, Panglima Perang Wanita Zaman Pajajaran. Karya Aan Merdeka Permana. Tong hilap subscribe, like, bagikeun di medsos Kasugri sadayana. Aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun cariyos salajengna. Wilujeng kantun permios. Waluya Dongeng Sunda.